Kita mulai. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Tiada kalimat yang paling pantas kita ucapkan dan terwujud dalam amal perbuatan selain kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Sebab atas kudroh, iradah serta inayahnya kita semua bisa hadir di tempat yang mulia insyaallah dalam keadaan sehat walafiat, dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala semoga ikhtiar kita dalam thalabul ilmi dicatat olehnya sebagai amalan sholihan. Di tengah guyuran hujan yang sangat deras, kita melanjutkan kembali pembahasan berkenaan dengan syarah Riyadhus Shalihin, memasuki bab sabar, hadis yang ke-7 sampai hadis yang ke-9. Ibu dan bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis yang ke-7, bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anasin, dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoi kepadanya, qala, ia berkata, marron nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, satu ketika Rasulullah SAW melewati atau menjumpai siapa, bi imro'atin, seorang perempuan, tabki, yang keadaan perempuan tersebut sedang menangis, ingda qabrin, di atas atau di samping sebuah kuburan. Melihat perempuan tersebut menangis terseduh-seduh di samping kuburan, maka faqala, Rasulullah SAW bersabda atau menasehati perempuan tersebut, ittaqillah, bertakwalah kepada Allah, wasbiri, dan bersabarlah. Nah, mendengar nasihat dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, perempuan tersebut malah menjawab, faqalat ilaika anni, pergilah dari sini, fa innaka lam tusab bi musibati, karena kamu tidak pernah ditimpa musibah seperti yang aku alami. Nah, jadi perempuan tersebut itu lam ta'rifu, tidak tahu bahwa yang memberi nasihat, yang berkata kepadanya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, hadis ini juga menggambarkan bahwa perempuan ini sangat-sangat sedih, sangat-sangat terpukul. Sampai-sampai ada orang yang menasehati dirinya, tetapi dia malah mengatakan pergi. Kaditu cenah, maneh mah teu pernah ngarasakeun naon nu ku urang rasakeun. Nah, padahal yang menasehatinya adalah Rasulullah SAW, yang termasuk ke dalam Nabi dan Rasul ulul azmi, yang ujiannya sangat-sangat berat, Kemudian pakilalaha, dikatakan kepadanya atau ada yang memberitahukan, innahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, bahwa orang yang mengatakan ittaqillah wasbiri, bertakwalah kepada Allah dan sabar, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diwartosan, yeuh tadi teh Rasul ari maneh urang kitu nya.
malah diusir gitu. Maka perempuan itu segera fa'atat baban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka perempuan tadi segera datang ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falam tajid indahu bawabin, dan perempuan itu tidak menemukan gitu ya penjaga pintu, tidak menemukan brigade gitu ya, tidak menemukan pas pampres di kediaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal beliau itu adalah pemimpin umat, pemimpin negara gitu ya. Wajar kiranya kalau dijaga. Nah, tetapi tidak ditemukan satupun penjaga di rumah Rasulullah SAW tersebut. Maka setelah sampai dan menemui Nabi, perempuan tersebut mengatakan lam a'rifka. Nah, ya, kalau kita mungkin Rasulullah punten gitu. Abdi teh terang tadi teh Rasul. Aku tidak mengetahui bahwa yang berkata tadi adalah engkau wahai Rasulullah. Faqala, maka mendengar pernyataan dari perempuan tersebut, Nabi bersabda, innama sabru inda sodmatil ula. Sesungguhnya sabar itu, yang sabarnya mendapatkan pahala adalah sabar inda sodmatil ula, adalah sabar pada benturan pertama, awal dari musibah. Nah, gitu ya. Berarti perempuan tadi seolah-olah tidak sabar gitu ya. Karena sabar yang mendapatkan pahala itu sabar ketika benturan pertama. Sabar nalika ditenggel sakali. Nah, nu pertama, tenggelan kedua mah sanes sabar gitu. Nah, dalam riwayat lain dijelaskan bahwa perempuan ini menangisi kepergian atau kewafatan putranya. Nah, janten istri ieu teh murang kalihna ngantunkeun tugdugika anjeunna teh gitunya nganjang atau berkunjung ke kuburan putranya dan menangis terseduh-seduh di sana. Nah, saur Nabi, ittaqillah, bertakwa kepada Allah, wasbiri, sareng sabar. Tapi perempuan itu malah mengusir Nabi. Nah, maka ada beberapa pelajaran dari hadis ini. Yang pertama, husnu khuluqin nabiyyi alaihi salatu wassalam, bahwa Rasulullah SAW adalah seseorang yang akhlaknya paling baik. Wa da'watuhu ilal haqqi wa ilal khair, dan beliau senantiasa mengajak kepada kebenaran dan kepada kebajikan. Apa buktinya? Fa innahu, maka sesungguhnya beliau lamma ra'a hadhil mar'ah tabki indal qabri, ketika melihat perempuan ini menangis di samping kuburan anaknya, amaroha bitaqwallah was sabri. Rasulullah menyuruh, memerintah, menasehati perempuan tersebut agar bertakwa kepada Allah dan bersabar atas ujian yang Allah berikan. Nah, gitu ya. Jadi tidak ada yang keluar dari lisan Nabi kecuali ajakan dakwah menuju kebaikan dan kebajikan. Kemudian diantara bentuk akhlak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, walamma qalat, ketika perempuan itu berkata, ilaika anni,
pergilah dari sini. Lam yantakim li nafsihi. Rasulullah tidak marah, padahal beliau adalah pemimpin negara, pemimpin umat, orang yang sangat dihormati. Nah, bahkan dengan telunjuknya gitu ya, bisa membangkitkan amarah atau memerintahkan salah satu sahabatnya untuk memarahi bahkan memukul perempuan ini karena sudah tidak sopan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itunya. Aya presiden misalkan, nah, diusir gitu. Wah, meureun teh ku pas pamres teh nya digulung gitu nya ku Mayor Teddy eta. Tapi Nabi tidak marah. Walam yadribha, Nabi pun tidak memukul perempuan tersebut. Walam yakimha, dan Nabi pun tidak membalasnya bil quwwati, dengan kekuatan. Li'annahu arrafa annahu asabaha minal huzni, sebab Nabi tahu bahwa perempuan tersebut sedang ditimpa musibah. Nah, sedang ditimpa musibah sampai-sampai ia mengalami yang namanya kesedihan. Sehingga karena saking sedihnya, saking galau gundah gulananya, mala tastati antamlika nafsaha, ia tidak bisa menguasai, menahan dirinya. Nah, gitu ya. Ini menjadi fitrah atau sesuatu yang normal untuk manusia ketika mengalami guncangan yang sangat hebat seperti kehilangan orang yang dicintai, terkadang lepas kendali. Nah, gitu ya, lepas kendali. Karena saking sedihnya, walihada kharajat min baitiha litabki inda hadal qabri. Karena itu dia keluar dari rumahnya untuk menangis di atas kuburan. Padahal sejatinya menangisi jenazah tidak akan mengurangi atau menambah pahala, tidak akan mengurangi atau menambah siksa, bahkan justru lebih dekat kepada menafikan kesabaran. Karena ketika orang menangis di kuburan, maka ia akan terus-terusan menghayalkan, mengimajinasikan, membayangkan orang-orang yang sudah dicabut nyawanya oleh Allah, sehingga takutnya setan akan menggoda sehingga dia tidak menerima takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Rasul menasehati, ittaqillah wasbiri, bertakwalah kepada Allah dan bersabar. Terus pelajaran selanjutnya, annal insana ya'dzuru bil jahli, seseorang itu dimaafkan, ya, yu'dzaru bil jahli, dimaafkan karena tidak tahu. Tidak tahunya itu sawaun, sama saja. Akana jahlan bil hukmi syar'i, apakah karena tidak tahu kepada hukum syariat, am jahalan bil hal, atau tidak tahu terhadap keadaan. Nah, gitu ya. Jadi seseorang sekali lagi dimaafkan, dihapunten, dihampura nalika ngalaksanakeun dosa teh estu karena teterang hukum atanapi teterang kondisi sareng situasi.
Nah, fa inna hadhil mar'ah qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam ilaika anni. Nah, nalika istri ieu teh ngucapkeun ka Rasul ini ka ditu cenanya atau ibad anni jauhi saya, maha annahu ya'murha bil khair wa taqwa wa sabri, padahal Rasulullah teh miwarang pikeun takwa sareng sabar. Bari Rasul ge teu nyarek kitu. Walakinnaha tapi istri ieu teh lam ta'rif teterang anna Rasulullah sallam yen anu miwarang teh anu ngucapkeun anu nganasehatan teh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falihada kukituna adarohan nabiyyu alaihi salatu wassalam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh ngahampura artinya memberikan pengertian akan kondisi perempuan tersebut yang bisa jadi dia tahu hukumnya, tetapi karena kondisi dan situasi yang baluang gitunya maka Rasulullah memaafkan. Teras pelajaran anu salajengna annahu la yanbagi lil insanil mas'ul, teu cocok teu pantes pikeun hiji jalma anu ngagaduhan tanggung waler an hawaijil muslimina kana perkara sareng urusan kaum muslimin ayyaj'ala ala baitihi bawaban, ngajadikeun atanapi miwarang hiji penjaga di payuneun pantona. Nah, kitunya janten secara zahir hadis ieu teh seolah-olah marentahkeun pikeun para pamimpin poma ulah aya penjaga nu kumaha yamnaun nas anu ngahalangan anu nyegah ngalarang manusia, ngalarang rakyat, ngalarang jamaah idza kana nasu yahtajuna ilaihi, nalika manusia jamaah rakyat aya peryogi ka anjeunna. Nah, kitunya mun ku ayeuna mah WA teh atuh baca. Nah, kitunya ulah di antep sok sanajan eta teh ti rakyat, sok sanajan eta teh ti sakadar jamaah anu sahanapeun ilmu harta sareng yuswana, ulah dihalang illa iwalti kecuali idza kanal insanu yakhsha min kasratin nas, kecuali pamimpin eta teh sieun bilih seueur jalmi gitunya anu ngadon, anu curhat gitunya anu sumping ka eta pamimpin wa irhaqun nas sarta manusia teh bakal pasasedek gitunya wa isghalun nas jeung anjeuna pamimpin eta teh sibuk gitunya ku urusan eta. Nah, gitunya ayatadaroku syaghalahum fi waqti akhir. Nah, padahal urusan rakyat eta teh baris bakal direngsekeun di waktos nu sanes. Nah, hartosna nalika pamimpin gitunya kedah aya waktos, kedah aya momen di mana bertemu, berdialog sareng rakyatna oge ulah ngahalang-halang rakyatna nalika rakyatna teh peryogi ka anjeunna. Nah, gitunya. Nah, sapartos kisah Umar bin Khattab nalika Umar bin Khattab parantos nganaklukeun Syam. Apa? Syam
anu waktos harita dijajah ku Romawi Timur anu dipimpin ku Hirokla. Nah, tah Hirokla teh akhirna mejat gitunya ini tah ti Syam teh ka mana ka Konstantinopel anu ayeuna katelahna Turki gitunya, katelahna negara Turki. Nah, Istanbul, nah, itunya Konstantinopel teh. Akhirna Romawi Timur tidak berani untuk berperang dengan kaum muslimin yang dipimpin oleh Khalifah Umar bin Khattab. Akhirnya mengadakan perjanjian. Nah, Hirokla ini mengirim pasukan yang akan mengadakan perjanjian. Nah, mana Umar teh gitunya dipilari. Nah, ternyata Umar teh keur kulem dina hanapeun tangkal korma dina waktos siang. Nah, jadi keur bobo siang. Nah, maka utusan ini mengatakan gitunya, karena negara aman, karena engkau amin, Pak aman gitunya, karena engkau terpercaya maka aman gitu. Ketika pemimpin-pemimpin lain tidak bisa tidur karena memikirkan masalah-masalah di negaranya atau ketakutan karena akan diserang oleh musuh, tetapi Umar bin Khattab tidur nyenyak di siang hari di bawah di bawah pohon kurma tanpa penjaga dan tanpa pengawal. Nah, karena apa? Saking amannya dan saking terpercayanya Khalifah Umar bin Khattab. Makanya utusan ini mengatakan pantaslah kaum muslimin dapat menaklukkan berbagai negeri. Nah, gitunya. Pan Syam teh dina surah Quraisy teh nya tempat di mana orang-orang Arab Quraisy teh daragang. Nu mana orang-orang Syam moal narima Arab Quraisy teh iwalti karena motif jual beli. Dalamun sakadar hubungan papada jalmi mah orang Arab teh dianggap hina gitu, karena tidak terpelajar dan juga terbelakang. Dan secara hitung-hitungan Romawi Timur ini mustahil kalah dari kaum muslimin di Arab. Nah, tetapi kenapa bisa menang? Karena pemimpinnya terpercaya. Nah, buktina bisa sare dina waktu berang. Nah, urang mahnya kadang lamun sibuk gitu tah, bujeng-bujeng kulem gitu. Malah sadinten sawengi ge teu tiasa kulem saking loba pikiran. Nah, gitu ya. Nah, itu pelajaran yang luar biasa kepada para pemimpin umat agar senantiasa menyediakan waktu gitu ya untuk bertemu atau menjawab solusi dan keluhan dari masyarakat. Kemudian selanjutnya an-sabra, bahwa kesabaran alladzi yahmaduhu fa'ilihi, anu mana pelaku na teh dipuji ku Allah Subhanahu wa taala, huwa sabrul ladzi yakunu inda sadmatil ula, nyaeta sabar anu sabarna teh dina saat pertama kali ditimpa musibah. Nah, simkuring kantos ngaraos aneh gitu. Naha sabar dina nampi musibah teh kalebet sabar gitu. Margikan ari nampi musibah mah nya kumaha deui da eta mah takdir gitu.
naon pahalana da eta mantos katangtosannya. Tapi ternyata justru eta teh keyakinan dasar, keyakinan rehna musibah eta teh sumpingna ti saha? Ti Allah. Nu mana Allah teh zat nu maha sampurna, zat nu moal cacat dina takdirna. Nalika urang pertama kali ditimpa musibah, teras urang teh emut rehna eta teh sumpingna ti Allah, maka mesin atanapi tanaga dina hate urang teh bakal terus ngegas gitu. Karena yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala sedang menyiapkan hikmah di balik musibah. Nah, gitunya. Nah, makana sabar anu utami nu dipuji ku Allah teh nyaeta sabar dina pertama, dina awal nalika ditimpa musibah. Wa yasbirul insan wa yahtasib. Nah, nalika hiji jalma sabar sarta miharep pahala, wa ya'lamu anna Allaha ma'akhadha wa lahu ma'ata, sarta yakin rehna Allah anu maha berhak nyanak sarta masihan, wa anna kulla syai'in indahu bi ajali musamma, sarta sagala sesuatu eta teh aya ukuranana. Nah, gitunya. Jadi nalika orang sabar nalika ditimpa musibah, nyaeta sabar eta teh sumpingna ti Allah, sabar sarta miharep pahala sarta yakin rehna Allah teh nu masihan nu nyanak sarta sagala wae oge nu aya di alam dunia bi ajali musamma, aya ukuranana, aya batasna. Nah, maka langkah-langkah selanjutnya akan mendatangkan kebaikan. Maka dengan musibah itu akan melahirkan pahala demi pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Contoh sapertos hijrahna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hijrah teh kan keluar dari negeri tempat di mana Nabi dilahirkan, Nabi tumbuh dewasa gitunya. Nabi bermuamalah, berusaha gitunya. Harus pergi. Nah, misalkan ibu kedah angkat ti Ciamis, padahal lahir di dia, ulin di dia, usaha di dia, pamajikan orang dia, salaki orang dia, orang tua orang dia, kedah angkat gitu. Bahkan berangkat tanpa membawa apapun, hanya baju yang melekat di tubuh. Nah, tetapi karena Rasul yakin dan percaya bahwa itu adalah perintah Allah, maka di Madinah ada cahaya yang menerangi kegelapan, yang menerangi kesedihan, sehingga disebut Madinah Al-Munawwarah, Madinah yang bercahaya. Nah, karena kesedihan ketika meninggalkan Mekah dibayar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kegemilangan kemenangan di Madinah. Nah, maka bila hari ini kita sedang dalam kondisi atau periode Mekah gitu. Urang teh ayeuna teh keur periode Mekah, insya Allah akan ada saatnya kita berada di periode Madinah. Tetapi ingat, sabar yang Allah puji adalah sabar ketika pukulan pertama. Nah, kemudian hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, annal bikaa indal qabri yunafi sabri. Ari nu namina nangis ceurik dina kuburan teh
eta teh sami sareng ngaleungitkeun nu namina kasabaran. Ku kituna Rasulullah SAW nganasehatan ka eta istri teh ittaqillah wasbiri. Nah, kitunya anjeun teh kudu takwa ka Allah jeung sabar. Ulah ceurik wae. Sok sanaos di hadis sateacana nalika incu Rasul teh maot dina pangkuan beliau, Rasul teh nangis nyurucut cisocan. Dugi ka sahabat Muad bin Jabal teh naros, mahada ya Rasulullah, kunaon Rasul beceurik? Apan ceurik teh tanda teu sabar. Nah, Nabi ngawalar, hadhihi rahmatun min rahmatillah, ieu teh rahmat kanyaah ti Allah anu dipasihkeun ka jalma-jalma anu ariman. Nah, maksad nangis anu istri ieu mah meureun geus ceurik teh di imah. Nah, teras istri teh lumpat ka kuburan, ceurik deui. Nah, kitunya meureun keur ceurik teh sambil ngabayangkeun nganaha-naha, teras ngedalkeun ucapan-ucapan mun teh mah atanapi nyalah-nyalahkeun diri atau menyayangkan kepergian ujang teh nahabet init ayeuna nahabet gering, wah sagala diucapkeun. Nah, maka Nabi mengatakan ittaqillah wasbiri, anjeun kudu takwa. Takwa hartosna ninggalkeun naon nu perkara diharamkeun ku Allah sarta ngerjakeun naon nu diwajibkeun sarta cing sabar. Ulah dugika musibah eta teh ngajantenkeun diri urang teh caket kana neraka. Keur mah urang teh kena musibah gitu, kadon menang dosa. Nah, wa yujadu minan nasi mayyabtali, mayubtali, aya jalma anu nalika ditimpa musibah teh fa idza mata lahu mayyitun, samisal aya salah sawios kulawargana teh ngantunkeun sara yataraddadu ala qabrihi wa yabki indahu, maka eta jalma teh sering ziarah ka kuburan kulawarga nu ngantunkeun eta teh sarta nangis kitunya ceurik dina eta kuburan teh. Wa hadza yunafis sabri, omat kade ipis kitunya antawis kasabaran sareng teu nampi kana takdir. Heuh atuh ustaz da sedih. Tah eta teh sami jiga istri anu tadi. Gitu. Abi teh gitu. Atuh da. Nah, gitu ya. Kade kitunya ipis pisan. Nah, bal naqul, tapi saur Syekh Utsaimin kami menyarankan pami bade kieu, idza syi'ta an tanfa'al mayyita fada'llah wa anta fi baitika, lamun anjeun teh hoyong masihan manfaat ka eta mayit, fad'ullah, sok ngadoa ka Allah. Nah, sapertos dina salat mayitnya Pak, Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, teras teu sawios-wios eta dianggo doa eta nu langkung manfaat. Wa anta fi baitik, sok sanaos anjeun teh aya di bumi masing-masing. Nah, kitunya wala hajatun an tataraddada 'alal qabri, sarta poma anjeun teh ulah bulak-balik ka kuburan. Nah, li anna taraddada 'alal qabri, kusabab lamun anjeun teh bulak-balik ka kuburan teh yaj'alul insanu yatakhayyala hadzal mayyit daiman
bidihnihi wala yaghibu anhu, bakal ngajadikeun anjeun teh ngahayal, ngabayangkeun, berangan-angan gitunya, daiman selamanya. Membahasa budak ayeuna mah susah move on, padahal hidup harus dilanjutkan. Bila anak yang meninggal, ada suami yang harus diurus, ada orang tua yang harus kita berbakti kepadanya, gitu ya. Ada usaha yang harus dilanjutkan karena banyak karyawan, orang-orang yang bergantung dari usaha itu. Begitupun nasib kita yang belum tentu nanti di akhirat. Nah, jadi bukan berarti tidak boleh sedih, bukan. Tapi dengan kita terus-menerus bolak-balik ke kuburan, menangisi kematian jenazah, gitu ya, menangisi kepergiannya, maka itu justru akan menjadikan kita yatakhayyala hadzal mayyit daiman, akan menjadikan kita menghayalkan mayat itu dalam angannya, wala yaghibu anhu, sehingga hayalan itu tidak bisa pergi. Hidup harus dilanjutkan sepedih apapun. Wahina idin, nah sehingga nalika bulak-balik ke kuburan teh gitunya bakal ngajadikeun la yansal musibah abadan, moal bisa ngalupakeun, ngamohokeun gitu, tidak akan bisa melupakan musibah itu abadan, selama-lamanya. Akhirnya makan tak selera, minum tak mau, mengobrol pun tak nafsu, gitunya. Keluar rumah enggan, gitunya. Akhirnya hidupnya tak menentu, mati rasa, gitunya. Padahal orang-orang durhaka, orang-orang kafir, mereka rela membayar dengan dunia dan isinya untuk bisa kembali ke dunia untuk beribadah. Tetapi jangan sampai kita semua ketika musibah terjadi justru menjadikan kita semakin mundur, semakin jauh dari rahmat Allah. Bukan berarti saya atau hadis ini mengajarkan atau memerintahkan tidak boleh sedih, bukan. Tapi jangan sampai berlarut-larut. Kalau anak pertama yang meninggal, masih ada yang kedua, ketiga, keempat yang harus diurus. Masih ada pasangan yang harus dimuliakan, yang harus dinafkahi, gitunya. Nah, maka ma'anal afdalil insan ayatalaha wa an yunsa al musibah biqadri ma yastati'. Maka kukituna jalma atanapi urang sadaya teh kedah gitunya saenggalna sareng samampuna dina melupakan, ngaleungitkeun kasedih dina musibah eta. Kedah optimis, wala tayasu an rahmatillah, janganlah kalian berputus asa akan rahmat Allah. Nah, gitunya. Karena yakin ieu teh sumpingna ti Allah, cing yakin gitu. Nah, eta hadis ka-7. Salajengna hadis ka-8, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katampi ti sahabat Abu Hurairah mugi Allah mikarido anjeuna, anna Rasulullah SAW, sayaktosna Rasulullah SAW, qala anjeuna kantos ngadawuh, yaqulullah ta'ala, Allah ta'ala berfirman, gitunya. Ya artosna hadis qudsi nya,
mali abdil mu'mini ingdi teu aya hiji hamba di sisi kaula al mu'mini anu iman jazaun iwati anjeunna teh baris menangkeun pahala. Nah, jadi teu aya hiji mukmin di sisi Allah Subhanahu wa taala iwati baris dipasihan pahala. Nu kumaha idza qabadtu safiyah lamun kaula nyanak mundut saha safiyah min ahli dunya nu dipika cinta dipika deudeuh ku anjeunna ti ahli dunya summah tahsabahu ilal jannah iwalti anjeunna teh miharep pahala ilal jannah iwalti jalma eta teh baris menangkeun surga. Nah gitu ya Pak, jadi nyambung tinu hadis nu tadi. Daripada kita berlarut-larut dengan kesedihan, gundah gulana dengan kepergian orang yang kita cintai, Allah memberikan jaminan dan garansi bagi mereka yang ditinggalkan oleh kekasihnya, orang-orang yang dicintainya, tetapi dia berharap pahala dari Allah, maka orang tersebut akan mendapatkan surga. Nah, jadi ditinggalkan kuno dipika cinta teh jaminana surga. Bila apa? Bila mengharap pahala dari musibah itu. Tetapi seseorang berharap pahala tentu tidak muncul begitu saja, tapi lahir dari keyakinan bahwa takdir musibah ini adalah dari Allah. Dan segala sesuatu di dunia biajali musamma, ada kadar dan ada waktunya, maka oleh Allah dibalas surga. Nah, salajengna hadal hadis yarwiyahun nabi sallallahu alaihi wasallam anillah. Nah, hadis ieu teh diriwayatkeun ku Nabi SAW ti Allah Subhanahu wa taala. Wa yusammal ulama rahimahumullah, para ulama rahimahullah nganamian hadal qasmu binal hadis, bagian hadis ieu teh atanapi hadis anu diriwayatkeun ku Nabi ti Allah teh al hadisu qudsi, namina hadis qudsi, tapi benten sareng al Quran. Pami al Quran mah macana teh bernilai pahala. Nah, tapi hadis qudsi mah tidak bernilai pahala secara langsung. Nah, kenapa disebut hadis qudsi? Kumargi Rasulullah SAW ngariwayatkeun nampi langsung ti Allah Subhanahu wa taala, tapi diriwayatkeun deui nganggo bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qauluhu, sarta firman Allah dina hadis qudsi nu nembe sopiyah. Naon maksudna sopiyah? Sopiyah teh tina kalimat as-sofi. Nah, nyaeta mayyastofaihil insanu wa yahtarahu wa yara annahu dzu sillati minhu qawiyah. As-sofi teh hartosna jalmi anu dipilih ku manusa. Kitunya anu ngagaduhan ikatan anu kuat, ikatan cinta, ikatan batin, ikatan darah. Saha min walad murang kali au akhin atanapi wargi dulur, au amin paman mang uwa, au abin bapak, au umin inung, au sodikin atanapi besti. Nah, balad sohib. Nah, lamun urang dikantunkeun ku murang kali ku wargi artonya saudara kandung, atau ditinggalkan oleh paman dan bibi atau uwa, atau ditinggalkan orang tua ibu
atau bahkan besti kita. Nah, ketika itu ihtasabahul insan, urang teh miharep pahala ti Allah, palaisa lahu jazaun ilal jannah, maka teu aya balasan pikeun jalma nu sapertos kitu teh ilal jannah, iwal ti surga. Nah, ini hikmah dibalik musibah. Nah, aya hikmah. Katakan aya pasangan keguguran sampai berkali-kali, cing yakin eta teh sumpingna ti Allah, sarta aya hikmah nu luar biasa nalika urang sadaya miharep pahala ti mantena ilal jannah, iwal ti surga. Itunya aya di surga tiasa nyungkeun deui budak eta, tiasa nyungkeun deui istri nu ngantunkeun, tiasa nyungkeun deui bapa nu ngantunkeun, tiasa atunya. Tah, maka hikmahna luar biasa. Teras salajengna dalilun ala fadlillahi subhanahu wa ta'ala wa karamahu ala ibadih. Hadis ieu teh nunjukkeun yen Allah subhanahu wa ta'ala teh ngamulyakeun hamba-hambana. Fa innal malika mulkuhu wal amru amrohu, sarta kumargi kakuasaan teh hakikatna milik Allah, sarta sadaya urusan teh milik Allah. Nah, wa anta wasofiyuka kulla kama lillahi azza wa jalla. Nah, anjeun gitu ya, kita dengan pasangan kita, dengan orang yang kita cintai, lillahi azza wa jalla, semuanya adalah milik Allah. Wa ma'adzalika kukituna faida qobadallahu sofiya insani wahtasi. Lamun Allah nyabut nyandak munut nuku orang dipika cinta teh, urang teh kedah sabar sarta miharep pahala ti Allah. Fa inna lahu hadzal jazaul adzim, kumargi Allah subhanahu wa ta'ala tos nyayogikeun pahala anu kalintang ageungna. Naon? Surga. Naon deui nya nu urang dipiharep ku Allah teh? Ti Allah teh iwal ti surga. Sok sanaos maksad hoyong surga teh tangtos urang lebet surga teh margi dipikarido ku Allah. Nah, cara atanapi mahar agar kita mendapatkan ridho Allah adalah ridho dengan musibah yang Allah berikan dan berharap pahala dari musibah yang terjadi. Kemudian hadis ini al-isaratu ila af'alillah. Hadis ini mengisyaratkan bahwa Allah mempunyai perbuatan sebagaimana dalam firman-Nya di hadis qudsi tadi, idza qabadta Sofia, apabila qabadtu Sofia, jika aku mengambil kembali kekasihnya, wala syakka anallaha subhanahu wa ta'ala lima yurid, teu aya karaguan rehna Allah nu maha ngalaksanakeun naon nuku mantena dipika hoyong. Jadi apa yang beli Allah kehendaki yaitu bebas gitu. Itu kekuasaan Allah. Nah, iya Pak nu utami. Walakin akan tetapi yajibu alaina, wajib bagi kita anak lama untuk mengetahui anna fa'alallahu ta'ala kullahu khairun, bahwasannya pekerjaan
perbuatan Allah Ta'ala semuanya baik. La yansibu syarru ilallahi abadan, dan tidak ada keburukan yang dinisbatkan kepada Allah selama-lamanya. Nah, makana urang teh kedah seueur istighfar. Duh, cenah euy teu boga duit. Gitu. Duh, keur kieu cilaka. Nah, gitunya loba luh lah. Padahal eta teh sumpingna ti saha? Ti Allah Subhanahu wa taala, yang tidak ada dalam satu perbuatan Allah itu keburukan. Tidak ada sesuatu yang dinisbatkan kepada Allah kecuali kebaikan. Wa syarru idzan waqa'a fa inna ma yaqa'u fi maf'ulat wala yaqa'u fil fi'li. Keburukan itu terjadi, jika terjadi maka itu terjadi pada objeknya, bukan pada perbuatan itu sendiri. Bukan takdirnya yang buruk, tapi kitanya yang buruk. Dan Allah menghendaki kebaikan. Nah, seperti kita sakit, kaki kita harus diamputasi. Kata dokter, Pak, berdasarkan analisa A, B, C, Bapak harus diamputasi. Teu bisa dok, cenah. Ieu suku kumaha atuh cenah. Nah, kenapa dokter memutuskan untuk mengamputasi? Karena dokter memiliki ilmu yang tidak dimiliki oleh pasien. Yang amputasi itu adalah solusi yang terbaik menurut ilmu dokter. Ari cek ilmu pasien mah, henteu cenah teu kudu diamputasi. Akhirna karena diantep, beheungna diamputasi. Nah, artinya Allah memiliki ilmu yang tentu tidak sebanding dengan ilmu kita yang terbatas. Nah, di sini kita harus husnudzon atas segala apa yang telah Allah tetapkan. Nah, pamajikan urang teh si eta geuning judes koret. Duit teh beak we jeung beak, paket COD unggal usik. Misalkeun nya, eta teh nya teu kurang-kurang mah gitu. Itu adalah ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita harus sering-sering menggunakan pikiran atau otak kita dan menajamkan hati kita. Ada hikmah apa dari musibah yang kita terima? Pasti ada hikmahnya, gitu ya. Nah, misal jika Allah mentakdirkan sesuatu kepada manusia yang tidak disukainya, maka tidak diragukan bahwa apa yang dibenci manusia itu menurutnya buruk. Tetapi keburukan dalam hal ini bukan pada takdir Allah, karena Allah tidak mentakdirkan kecuali untuk hikmah yang besar, baik untuk orang yang ditetapkan takdirnya maupun bagi semua makhluk. Bisa jadi yang mendapatkan hikmah itu bukan kita, tapi orang lain yang melihat musibah yang menimpa ke diri kita. Nah, ahyanan kadang-kadang hikmah itu khusus bagi orang yang ditetapkan takdirnya, dan kadang-kadang hikmah itu bersifat umum bagi semua makhluk. Nah, atuh berarti cenah di Palestina teh diajab eta teh gitu. Diajab Bu. Disiksa ku Allah. Tidak. Allah sedang menyiapkan hikmah
bagi warga Gaza yang tentu bisa jadi tidak kita ketahui, tetapi ada hikmah yang bisa kita ambil, bahwa surga itu tidaklah gratis dan tidak mudah untuk mendapatkannya. Bahkan kita harus dibakar, dibunuh, dipenggal, diperkosa, dijajah demi mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan hikmah yang luar biasa, kita hari ini hidup dengan tenang, hidup dengan santai, tentu harus beribadah lebih giat, lebih serius, dan lebih khusyuk daripada saudara-saudara kita di Gaza. Nah, eta nomor 2 can hikmah-hikmah nu sada lainna kitu nya. Nah, orang yang ditetapkan takdir buruknya lalu dia sabar dan mengharapkan pahala dari Allah, maka atas kesabarannya itu dia akan mendapatkan banyak kebaikan. Jika Allah menetapkan keburukan kepadanya lalu dia kembali kepada Tuhannya atas keburukan itu, maka dia akan mendapatkan pahala. Dipasihan kaburukan sabar jadi pahala, dipasihan musibah kasedih uih deui ka Allah kengeng pahala. Karena manusia ketika mendapatkan kenikmatan kadang lupa bersyukur kepada pemberi nikmat dan tidak mau berpaling kepada Allah, maka oleh Allah ditimpa kesusahan, maka dia akan dia akan ingat dan kembali kepada Tuhannya dan mendapatkan faedah yang besar, bahkan lebih besar dari nikmat sebelumnya. Nah, gitunya. Adapun bagi orang lain, jika mereka melihat apa yang terjadi pada orang yang ditakdirkan dengan keburukan itu, maka mereka akan mengambil pelajaran darinya. Terakhir, peristiwa itu buruk bagi satu orang, tetapi bisa jadi baik bagi orang banyak. Jika peristiwa itu buruk bagi seseorang, maka perkara itu tetap dianggap positif jika masih mengandung unsur kebaikan di sisi orang lain. Orang lain mengambil pelajaran darinya dan mengetahui bahwa Allah lah tempat kembali segala sesuatu dan tidak ada tempat kembali kecuali kepada Allah. Sehingga dari peristiwa itu dia dapat mengambil faidah yang besar yang diperolehnya karena musibah tersebut. Jadi musibah teh lain jang urang hungkul hikmahna teh, tapi jang anu lian. Kadang orang teh fokus ka diri orang, tapi bisa jadi musibah orang teh baris jadi wasilah batur teh kengeng hikmah. Urang sadar eta musibah ti Allah kengeng pahala, urang oge kengeng pahala, kusabab jadi wasilah batur kengeng hikmah, kengeng hidayah. Nah, jadi dipasihan musibah teh atau atanapi sedih, atau atanapi sedih. Nah, sedih tapi sewajarnya, atau sebab yakin Allah sedang menyiapkan hikmah dan pahala yang besar. Nah, 59 menit 30 detik. Alhamdulillah. Hatur nuhun kana perhatosanana, mugia naon anu didugikeun aya guna sareng manfaatna. Hapunten anu kasuhun tina samudaya kalepatan. Mugia urang sadaya dipasihan kakiatan kasabaran ku Allah Subhanahu wa taala dina mayunan sarupaning musibah, sarupaning masalah oge naon bae ujian kahirupan. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innakal antal wahhab. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.